Dongeng Bahasa Sunda. Sakadang peucang keuna ku leugeut. Hiji poe peucang ngadatangan kebon Bonteng Patani. Borengna keur meujeuhna arasak. Am, peucang ngahakanan Bonteng. Sanggeus Bontengna meh beak, peucang buru-buru indit ninggalkeun kebon Patani. Teu pati lila, jol Patani datang ka kebon. Patani pohara reuwasna. Nempo Bontengna beak dihakanan si peucang. Patani neangan akal pikeun newak eta si peucang teh. Sanggeus ngarasa panceg, si Patani nyieun jajalmaan nu dibaluran ku leugeut. Isukna peucang datang deui ka kebon Patani. Si peucang reuwas kusabab di kebon aya jalma anu keur nangtung. Si peucang panasaran, terus nyamperkeun jajalmaan eta teh. Peucang nanya sababaraha kali, tapi teu ditembalan. Si peucang jadi keuheuleun. Si peucang ngadon najong eta jajalmaan teh. Tapi sukuna jadi rapet. Ditajong deui ku sukuna nu tukang. Sukuna rapet deui. Ditenggar ku huluna. Huluna oge milu rapet. Antukna si peucang ceurik ngageunggeuk. Pasrah kana nasib. Patani pohara bungahna nempo si peucang rapet dina jajalmaan. Si peucang anu geus teu walakaya ditewak ku Patani. Ayeuna moal aya deui nu ngaruksak kebon Patani.